dongeng ke Batam. Di Batam ternyata ya Kiai aya merek pijat urut-urut pijat. Belah itu aya deui urut refleksi. Karenanya nama atuh guru besar yakni wasit nasional. Atuh anak buahna nyuguhan bade di palibana mau yang belah mana? Ceknya coba belah sini, asup ke jero. Kayaknya seri bae barang asup ke jero ke tukang pijit sih make sempak. Wah, ceknya nanti akur di Batam ya. Kok kira amat ya? Ganti ceknya, jangan di sini. Berah di itu, ayo pijit refleksi. Asup ke anak jero. Eh, tapi kita pakai calon-calon aja. Iya, malui parah ya mah. Refleksinya belah mana ya? Asupnya ke belah di itu. Masya Allah, di Batam mah di Batam, ulah coba-coba mun aya urut pijat, mun aya refleksi, ulah asup. Ulah asup. Namun dek coba-coba, oh masalah sih. Eta di Batam. Nyaritakeunlah kejanggalan-kejanggalan di Batam. Hiji, oh pondok pesantren. Nomor kedua perjudian, nomor ketilu pemabokan, nomor keempat perzinahan. Yang nah yang gerak balik baik kayak nikah dia ke Jakarta, lantaran pemandangan anak geus lain. Padahal lain di Batam baik, urang deuleuh di Jakarta. Sok nu tanggung jawab saha? Perzinahan di Jakarta marukan kumaha pemabokan jeung perjudian. Ulah di Jakarta tama bau kota metropolitan, heterogen. Ulah tama ulah dirinya mah tah di Tangerang bae. Emang kumaha kitu di Tangerang? Perjudian, permabokan jeung perzinahan. Oh, teu kudu di Tangerang kota, teu kudu. Cisoka. Cisoka. Emang kumaha kitu di Cisoka? Masya Allah. Di Cisoka aya anu nge-SMS ka urang Cilongok. SMS nama lah seetik mah susu na teu make kutang. Barang di deuleuh Cisoka isi deket kaki Wahab apa kaki Subandi sih. Nu sabenerna apa langganannya na nu sabenerna. Sararial aja saya kuari. Ya Allah, ya Rabbi nu mantak kula masuk lalagaan mege eta Kiai boga HP maragus jasa. 3G eh 3G. HP na hesar rebat jasa geus pokona mah. Masya Allah. Buka pertama Quran. Kedua, doa-doa. Ketilu, kitab-kitab. Keempat, buaya perpolitikan. Lima, perekonomian. Genep, ngahanung mainnya. Kunaun sih ngahanung itu? Itu nanaun. Naun sih? Kunaun sih siapa? Cekina. Siapa kunaun? Ini dulu itu pake calan. Ya, apa kuai? Ini tak aku. Babandul hahalang mual meneng ridho Allah. Hebat ngajina, jago ngajina, tapi kunaon kapangih jeung makhluk Allah teh kok aya beda. Aya saha ditu? Aya Kiai anu hayang aing, aya Kiai anu budak leutik kalau kos kitu mah. Aing mah kolot. Heulana aing ngadahar uyah, lebok ku sia uyah. Bila perlu leg-leg ku sia teh uyah, paeh-paeh sia. Mantap kula mah kuari lain muji ka Ki Subandi, ka Ki Wahab jeung Ki Inu Sejen kolot tapi daek ngaji. Kemudian eta tanda tawadu mun kukulai caritakeun tanda tawadu loba ieu mah ala kadar, lain lalagaan. Emang kumaha kitu jadi kiai ego. Berat jadi ego mah moal usul ilallah. Jago nyana ngaji tapi sing ieu teu akur jeung ieu teu akur. Urang mah deuleuh bae Kangjeng Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam nyana mah teu betaheun lamun sapoe eueuh tamu. Teu betaheun nyana mah dahar lamun teu susuguh ka batur. Teu betaheun nyana mah lamun dahar sorangan. Coba nu aya di dieu. Akur teh jeung Kanjeng Nabi Ibrahim. Haji Pendi keur dahar ya. Aya tamu. Tutup. Tutup. Ka anakna. Nyaplekna ulam batei. Nggak gayam lo ulang batin. Sekadang yang tamu. Bah, atuh ajak beda. Siap. Ajaklah. Mahal. Boblong. Gila, wak. Pelit, tamah. Oh, hai, parah. Tamah korat berpet dur-dur. Ya Allah. Mantaku gue langsung diajak. Bagi gue pelit nih. Maksudnya supaya ada baharan-baharanan. Gitu. Tak.
Kajeng Nabi Ibrahim menyuguhan dan juga satu ketika isuk-isuk di bere dahar, berang di bere dahar, sore di bere dahar, datang ka isuk deui di bere dahar deui, barang di bere dahar horeng diperhatikan ku Kanjeng Nabi Ibrahim nyembah na ka seuna. Cak Kanjeng Nabi Ibrahim, ya Allah, sia tamu aing ku aing di bere dahar tilu kali kamari, kemudian disayagikeun tempat sare. Ieu isuk-isuk di bere dahar deui, sugan aing mah sapagodos jeung aing nyembah teh ka Gusti Allah. Parenganan sia teh nyembah teh ka seuna mah cusi orenganan sia geus mulai detik ieu ku aing sia moal di bere dahar. Kabur ge eueuh masalah. Harita kaena ditegor ku Gusti Allah. Ibrahim. Wahyu datang. Aisyah ceuk Gusti Allah. Kakarak mere sapoe doang ge dahar. Aing mah geus 60 taun kanyana teu nyembah ka aing buatan aing, ku aing dibere bae. Bayangkeun coba kuring. Sabaraha juta manusia di nagara ieu nu teu nyembah ka aing padahal ciptaan aing dibere bae ku aing. Sabaraha juta di negeri lain anu teu nyembah ka aing padahal ciptaan aing dibere bae ku aing, itung-itungan mah kumangge bae di akhirat. Sia kakarek sapoe doang ge mere ka batur geus itung-itungan. Oh, Kanjeng Nabi Ibrahim langsung sujud. Bret. Ampura Gusti. Des, mulai tikuari. Saha ka saha deuk dibere dahar bae ku kaula. Geus mulai ti harita. Wah, asal erang da. Sini, Neng. Sini, Neng, gini. Udah, jangan kemana-mana ya. Sama Pak Haji Mamin aja ya. Masya Allah. Asal ayah bangsa umur 50. Sini, Neng. Sini. Makannya siapa aja pedi aja ya. Sial, jangan lagi kesempat bagi. Asal ngomorah jangan nyana, kolot jangan nyana. Maksudnya abai akur meren kakolot anak-anak. Disesuaikan. Tetakan yang Nabi Ibrahim mulai tiharita naik pangkat. Keistimewaan Kanjeng Nabi Ibrahim lengit di jerohate horenganan pada makhluk Allah. Gusti mah mere barang dahar teh lain ka makhluk nu iman ka anjeunna bae, lain ka makhluk anu sadar bae, korenganan boro-boro nu iman nu teu iman ge dibere bae ku Gusti Allah mah bahkan orai mau kabeh dibere ku Gusti Allah. Mulai ti ayeuna satungtung aing aya jeung aya nu daekeun deuk dibikeunan ku aing rojak naik Kanjeng Nabi Ibrahim pangkatna, bahkan bisa sakiceup Kanjeng Nabi Ibrahim ngalengkah ka Masjidil Haram. Tuh, eueuh leungit-leungit di diri panyakitna. Ieu mah ngaji bajago tapi sasalaman geus embung. Sasalaman. Aya, kunaon bid'ah. Kunaon make speaker. Sieudeun nyana kana make speaker. Urusan bid'ah urusan nyana. Urusan ego urusan batur, urang ulah kababawa ku ego batur, ulah kababawa ku bid'ah, teh urang mah urang bae. Allah Maha Uninga. Tah ngabersihan etalah ketika orang hayang hiber ka Allah hesege. Maca amil majrumiyah ngadorolang, maca alfiyah mangadorolang, maca jamul jawa memang ngadorolang. Kunaon atuh urang teh teu pernah ngadoakeun ka para kiai nu keur berjuang ngaluhurkeun agama Allah, malah di jerona aya hasud. Ieu panyakit anu moal husul ilallah, ilmu tinggal ilmu, goreng ilmu hijab bagi dirina. Moal hiber belajar urang hiber nyin jangjang secara gaib. Ruhani urang supaya aya jangjangan, supaya urang berangkat cara guru-guru urang. Ko babarieun amat guru urang bisa ke Mekah. Ko babarieun ulah jauh teuing nu baheula. Nu belah kamari ieu memang hani bae bisa salengkah ka Banten. Diajakan ku dulurna ka Banten embung, embung, embung. Kulantaran keukeuh hayo atuh, cenah aya kitu mah geus lah. Kula mah cenah moal bareng, teu heula bae. Di dieu berangkat kadi itu naik mobil nyana manggis saya di itu di Banten kere barang datang ini mana aneh lama sih aja ngejengen ayo makan ini oh ayo manggis di 2 jam kena ini saya di dia berarti kan hiber kadi itu yes mulai tisu kan ke Banten coba perem hiber nah nu dibaca cerai kiai. Eta hiber ayah babacaan tengetkeun nya supaya orang merasa hiber kabeh awas tengetkeun peureumkeun mata ieu ceuli peureumkeun hate ieu Baitullah ruhani urang tamukeun ka Baitullah fokuskeun ka Gusti Allah tahan napas hap
ulah napas sekitar 20 menit. Maksudnya hibur tuh ya. Ke kuburan. Atuh mau bere, mau dibikin sambarangan kan utuh mondok. Itu modal kos kiai, okos kiai doang, okos. Jadi orang mah bangkrut tentang okos itu mah. Jadi aing yang merenanan aing kuirin-wirin mah bisa mondok ente, masantren ente, diwirin baik kumanehanan. Ngawirin, kuhara ngawirin. Tadi, lillahi ta'ala, ayah jelma datang ke imah kaulah yang ngobrol pat mata, jenaki, bohong aing buat mata mah. Mungkin itu cewek, cowok yang mata aing, tengah ladenan cowok pat mata, cewek yang masih kena dipilih-pilih, 20 ke bawah boleh. 20 ke atas, bak, waduh, tentu kan, terkaji. Tapi, kadang-kadang deket-deket, enak. Kula wiridan senagar beting tadi ngeju barang wiridan ber suara aju blek datang merek emas wih cekula hebat amat ya mengkaki sumbadi mantep ya bayi maksudnya nek ngabangun kan gitu dah yang masjid tuh sasalaman merek emas lo bak iya barang sebere di merek emas nyana ngomong kit titah dilaporkan kaki uci segera laporkan jeng menta diselamatkan kaki uci jeng menta disempurnakan itu bawa di mobil emas carekan kukul encan dibawa emas nang carekan boh ulah sia ulah wiridan wiridan deh naon di wiridna aing hayang dibere wiridan ana gojana bismillah dan lain-lain geus ulah sia edan sia bakal. Ye ditanya mas santren te ngaji te ujung-ujungnya wiridan anak kos gitu setan kata guys wari bawa emas tadi bawa emas tak ke imah pendem ngesulah di kukumah ih cenek ke imah tadi sampurna tak gue disampurnakan bawa ke imah pendem titik sia erenan ya wiridan anak nah huleng banyak jipan kiamat guys balik maksudnya kedua ane bagi dua jengkula gitu. Entak lah sok pernah ngadongeng teh nu hese ge ieu setan. Urang mah kan teu wau jeung setan. Teu wau. Imam Syafi'i makan digoda ku setan nyaon. Begitu digoda ku setan, tonjok ku Imam Syafi'i. Cek. Buta setan. Ditonjok ku Imam Syafi'i ku ieu teh. Buta. Entak bisa anu buta. Sia de. Buat setan. Tah. Hiji wali Allah kepanggil jeng setan kercicing menyana dihandapkan tangkal caringin emang parati setan didinya assalamualaikum cak wali cicing bae assalamualaikum cicing bae barang di dalam oh bayangan tuh gak jawab siapa setan horeng oh yai sudah kula didi aisyah setan atuh kuna ngorongkol di dia kayak gitu. Atu dele umat, dele makhluk. Apa tugas sia teh ngagodaan batur tuh kiai, tuh ustaz, tuh goda tuh kusiat, kudon sia di dia cicing. Jagada ampura kiai, kunaon? Kula istirahat lah di dia. Pamake istirahat. Orang kiai eta mah teu kudu digoda ku kula jadi setan. Sial teh setan. Wali ge kagetan, oh lho, teu kudu jeung jadina mah merengam-merengan jeung sagala bupati jeung camat eta geus jadi setan jagana teh. Nggak teman tu kudu digoda kukula. Jahe, modal kos kumaha teh kiai na? Etan, lah katu, make jas. Maksudnya Haji Pendi tu, pakai jas. Tentu kudu digoda kukula, jangan tambah jadi setan di heula. Tapi itu wali kisur di heula, oke jatuh, tak kudu. Menang seminggu kah pagi deh setan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di dalam, ih, orang lain di rumah. Setan pengen tengah jawab sih ya. Setan, sih istirahat di dia. Tuh, kiai goda ku sih. Kula seseleh jasa ngagodanya na. Magahan ngaji nyana mah teu hayangna naon ikhlas jasa ka Allah ngariung nyana mah ikhlas jasa silaturahmi ikhlas jasa babarita ngomong ikhlas
babari jasa aduh orang mun ngalieu ka katu ka kenca ka katu hayang sia eta mana meureun ikhlas nya nama ikhlas jasa kieu salat kukula digodaan bae weh hese jasa malah panas kula panas asal deukeut ka nyana bae panas ku ikhlas istana panas teh teu sanggup rumantak kula ieu cicing bae di dieu di hadapan tangkal caringin kula panas teh bisa ngagoda ka kieu eta mah. Jadi setan teh istirahat, aya nu istirahat teu ngagoda karena geus jadi setan di lemah. Aya nya istirahat lantaran memang hese digodana. Barang dideuleun nu mana? Tuh, barang dideuleuh bener. Korenganan wali. Wali mah heseun digodana ku setan heseun sebab ka Allah bae. Hese. Mentak lamun urang nyaritakeun ahli Allah, ahli Allah. Di Garut aya pasantren karesek guru kula Mama Oco baheula nu pernah hadamna maehan oray ngaranna Bah Oni kulantaran oray napaeh Mama Ocona dibawakan ka negeri jin di ditu disidang deuk dikawinkeun lantaran nu dipaehan teh salakina panganten anyar jadi nu aya teh pamajikanna kudu dikawin ku mama waduh cak mama teh keheula teh kudu kawin ka jin. Lamun dibikin kaji pendek, gua geus kikian. Wah, wow, siapa gua? Ini namanya jin-jin los dan juri los. Mama ente ngadu dalil di alam jin menang mama. Lantaran dina ayatna wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum tah dina anfus sebab jin lain saanfus menanglah mama. Akhirna mama balik dan sebalik. Jelema loba nu kasurupan asal didatangan ku mama sieuneun jin asal didatangan ku mama sieuneun jin akhirna mama hebat desa elmuna masyarakat sekitarna lamun anu kasurupan ku mama mah teu kudu dibacanana asal didatangan kaluar jin bahkan nu jauh di Bandung mama kan di Garut di Bandung aya nu kasurupan hey sia kasurupan teh awas sia kuaek sia bejakeun ka mama Oco sia kaluar. Tu ku hebat sama Mama Oco. Lantaran naon? Batinna bersih. Sok, mun aya dikisokan nu kasurupan, hey, sia kasurupan mae ku aing sia dipanggilkeun Haji Pendi. Cek nyana bakal nambahan aing. Ieu kula kakaraksa urang aya Haji Pendi mah bakal nalimaan narasup kabeh. Berat. Bakal hayang nyaho cenah ka huluna kos kumaha. Bila perlu aing ka nyana. Kalau sembarang aja lemah nukah surupan tak? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahu kumilahu wa ilahilahilahu rahmanirrahim. Nyana ge kan ngadedenge kenta jin dan waya di awak kita nukah surupan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahu kumilahu wa ilahilahilahu rahmanirrahim. Ji cak kira jatis cak jin. Berarti kan tadi puasaan tau ilahu kumanya. Allahu la ilaha. Hehehe, ini bisa. Sial tak jin. Siapa kos kita mah? Lain keluar dan anjing terikan kiai. Tete kurang nate manjur lantaran hati nate bersih. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, iyalah cara orang deka Allah seakan orang hiber. Ibu, bapak terlena kuari hirup di dunia sakedeng deui bakal maot. Sadar atau tersadar bakal kapangih jeung Gusti Allah ridho atau teu ridho bakal balik bae ka alam itu nu malam ieu sakalian urang ngarayakeun Isra Mi'raj sakalian haul nu dihaulanana khususna nu di dieu umumna nu tadi disebutan ieu teh disebutan urang boa taun mana boa bulan mana bakal kasebut sadar tersadar bakal kapangih jeung Allah ridho teu ridho bakal kapangih jeung Allah. Kulantaran bakal maning tikuari sadarkeun tikuari persiapkeun urang kuari bakal kapanggih jeung Allah. Masya Allah karim. Mun ahli Allah tenang. Urang kuari lamun dititah paeh kalah. Sebab naon? Unggal poe urang teh nyebut Allahu Akbar. Dur zuhur Allahu Akbar. Dur asar Allahu Akbar. Maghrib Allahu Akbar. Isya Allahu Akbar. Subuh jam 8 Allahu Akbar. Atuh. Haji Pendi bangun jam 8 banyak. Salih pada subuh orang koboan. Allah.
eueuh anak. Asmun teu jadual kunukna di Allah mahdini gimana gitu. Anakna ge bebe japan ka mana? Ma, ma, abah mah ja duha ge make duhanya make kunuknya. Abah sia mah hebat. Duha ge make kunuk bae nya. Orang ngaran qodoa. Tah, atuh urang lamun dititah bae. Misalnya Majid Pendi, cek malakal maut. Iya kula malakal maut, alhamdulillah. Ayah naon, atu biasa tugas kula. Penhehe. Dek naon, nyabut nyawa. Penhehe. Pelawakan. Kurang dah, can siap kepanggijing Allah. Emang kredit can angges. Berat ke kredit. Tapi lamun urang na bebasa datang malakal maut beuh urang sering Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha atuh tenang deuk dipanggihkeun jeung nu ku urang ku ari disebut-sebut urang teh maot deuk dipanggihkeun jeung nu ku urang ku ari disebut-sebut Allahu akbar la ilaha illallah subhanallah ih atuh ku ari deuk dipanggihkeun atuh neuk iraha deui tuh lumantak urang kula bae kamari manggih dongeng hebat Imam Ahmad bin Hambal, ahli Allah, wali Allah, bisa hibur, nyanam. Madzahibul arba'ah, kabe bisa hibur. Nyanam ngadoa ka Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabbi, abdi mah mun maot embung dicabut ku malakal maut. Abdi mah hayang dicabut na langsung ku Gusti bae. Geus bae Gusti, ja abdi geus deket jasa jeung Gusti. Mun abdi maot iraha bae, abdi mah hayang langsung dicabut na ku Gusti. Nu bogana embung ku malakal maut. Sakitu pamenta abdi mah Gusti. Menta dikabul pamenta abdi. Sakali deui abdi mun maot menta dicabut na ku Gusti. Ulah ku malakal maut. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Tekebel jana reup sare. Ngimpi kapanggih jeung aki-aki. Tapi aki-akina ngebogaan tanda bagus kasep sengit. Waalaikumsalam. Sahaya abdi malakal maut. Malakal maut. Aya naon? Henteu bareng silaturahmi bae. Dek nyabut nyawanya. Cek malakal maut be kula ngadengikeun doa ente sedih. Kayak gitu. Mama lamun maut yang langsung dicabut ku Gusti Allah, salah naon kula? Maka embung dicabut ku kula. Kula ngadengikeun caknyana sedih jasa. Emang kula pun boga salah, salah naon. Maka jeung embung dicabut ku kula eta kunaon? Cak Imam bin Hambal, Ahmad bin Hambal, pejana dicabut ku ente menyeri. Caknyana tuh kula mah datang teh ka macem-macem jelema beda. Lamun ka datang ka ahli Allah atuh nyabutna lalaunan ditanya heula jeung lalaunan supaya ulah nyeri dititahna kitu ku Gusti Allah lamun bangsa calon lurah mah tah asupkeun deui kocak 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 bangsa calon-calon aduh ku kitu kuci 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 melotot. Lamun teu tobat, teu tobat teu genteu. Hay bangsa ka kiai mah lalaunan nyabutna ge. Masyaallah. Kadeuleuh semu rada nyerieun dianteungkeun kecabut deui. Masyaallah, kadeuleuh ku malakal maut henteu muji kana muji heula. Cabu, iu teh sembarangan. Atuh ngeunaheun cak malakal cak aki-aki teh. Atuh ngeunaheun. Oh kitu nya tuh. Ulah sok aja embung ku kula emang kumaha kitu. Teh anu kusung kula boga dosa naon sakitu. Batur wae. Ieu urang anu nyaritakeun ngimpi Imam Syafi'i kapanggihna ngimpi jeung Allah, Imam Malik kapanggih ngimpi jeung Allah. Imam kitu Ahmad bin Hambal ngimpi ka panggih jeung Allah, aya Jipendi ngimpi ka panggih jeung Gusti anak. Budak masyaallah. Kunaon eta? Hate. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ujung-ujungna urang kabehan nu masantren salafi, nu masantren modern, nu henteu masantren. Nu jadi pejabat, nu jadi petani, nu jadi pedagang, nu jadi pegawai, nu
teu jadi nanaon tetep ujung-ujung nama geus datang kana ajalna maut. Ya Allah, surga aya kuncina pintu gerbangna nu dipasrahkeun kuncina Kangjeng Nabi Muhammad ye kuncina ulah bae kitu naon saha bae ulah wae ka asup mun encan dibuka ku anjeun. Jadi kunci surga aya di Kangjeng Nabi urang. Masya Allah, geus bae urang mah ngadeukeutan Kangjeng Nabi urang bae. Urang mah salat tepati bagus, puasa tepati bagus, zakat kitu kene geus ngadeukeutan Kangjeng Nabi urang. Cara ngadeukeutanana maca solawat ulah loba-loba saminggu 4444. Terus ngomong loba tuh. Boh. Kula di Madinah, tadi Madinah ngeijazahkeun solawat. Ngaji, ieu salila di Madinah 8 poe, awasnya menangkeun 4444. Giat geus. Siap. Barang berangkat ke Mekah ditanya, menang sabaraha mengaji? Nang 500. Takur jeung dahar. Hayu dahar mah bohu sabubaraha kali aing selawat kana 500. Mun anak aing dibabet ku aing sia. Mun hanjakal we tatangga doang. Deketan Kangjeng Nabi, masya Allah. Kumaha bae carana urang cintakeun ka Kangjeng Nabi? Lobakeun maca selawat atawa sedekah urang. Cintakeun ka Kangjeng Nabi, rajaban. Ha, gas. Mana aing ngadek mawa aqua? Sabaraha mawa aqua na? Sadus. Bawa kadinya kuai, beres acara bawa deh kai mah, hadirkan doang, pelit temangaran itu. Kangjeng Nabi ketika orang di naon gitu ngarana timbang amal, tek, iya cecep sebelah, iya sebelah, sebelah na cecep segede dunia, sebelah iya segede dunia. Bahkan dina Qurtubi pan dicaritakeun dunia langit bumi jeung eusina mun ditimbang diasupkeun ka cecepeh masih kena logor kene. Masyaallah. Nu endek ditimbangna sagede si Junen. Ya leutik. Leutik sagede jependi atuh gede-gede teh kita. Ieu mun ningalikeun maha dahsyat. Nah, timbang Kanjeng Nabina di dinya teh nangtung ditiha. Etalah ayah syafaatil uzma tadi dinya. Kangjeng Nabi di dia be. Sok timbang. Haji pende baju. Kucuput lukut lukut. Timbang salat. Salat teu bagus teu husu pantep. Puasa. Sarua puasana nya mah kos kitu bebeja bae ka batur. Zakat tilo. Ieu ngaplek ieu. Cek malaikat mah cek malaikat teh mah kumaha ieu jeung ngapleke Gusti. Ye coba penghormatan ka Kangjeng Nabi kumaha mad kumaha eta asa maca selawat teh coba deuleuh bukuna urang dideuleuh jarang osok-osok kan jarang ngan pernah manehanna ye sedekah waktu muludan cucur cucur doang ye kuah ye oh cak Kangjeng Nabi berarti cinta ye ka aing sabaraha mawa cucurna 20 ngan diku anak 15 Jasa lima. Tah, ka Kangjeng Nabi balangkeun lah abah ka ditu berarti cintaeun ka aing. Oh, dibalangkeun. Buat hampir teu datang. Hampir. Kitulah para jamaah. Urang geus di mana bae, kuarinya di mana bae. Artinya sholat kurang laksanakan puasa gitu kena dina waktuna ya zakat ngan hiji nu nyekel kunci surga adalah Kangjeng Nabi urang cintakanlah diri urang ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu urang kumpul di dieu karena cinta ka Kangjeng Nabi urang ke maulidan cinta ka Kangjeng Nabi urang ngayakeun marhaba cinta ka Kangjeng Nabi wah urang lamun ngadenge abuya baheula mun marhabanya mun malam Jumat wah kenceng jasa pan marhabana. Wahara, urang eta cinta ka Kangjeng Nabi. Urang geus mantek naon marhaba cintakeun ka Kangjeng Nabi. Kuajeun Muhammadiyah ngabidah bidah ge los ajeun aing mah marhaba bae. Maka mun aya Muhammadiyah sisi imah urang, geus urang marhaba di sisi imahnya nah habak geus lah. Teu ieu cintakeun ka Kangjeng Nabi. Masyaallah. Geus lamun di Kangjeng Nabi bisa hiber ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa bisa hiber ka Sidratil Muntaha. Usul ilallah maka urang mantak naon atuh nurutan sabisa-bisa urang lobakeunlah maca selawat ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba
para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sekedar gambaran bahwa pondok pesantren ieu lain sambarangan. Dideuleuh secara zahir makos ieu, tetapi lamun neuleuhna lain make mata ieu urang bakal ngrenyet muringkak bulu. Ketika urang neuleuh bangunan, urang mun neuleuhna make ieu doang teu make ieu, urang biasa-biasa baik. Urang neuleuh bangunan hotel, neuleuhna make ieu pasti resep. Ketika neuleuh make ieu, wadah naon si eta hotel bakal beringkak bulu. Ketika urang neuleuh sebuah bangunan, urang neuleuhna make ieu bangunan naon si eta bangunan polsek, dideuleuh ku urang indah, oh jaheuh nya jelema nagaraga. Ketika neuleuhna make ieu, sieun amat eusina naon si didinya. Ketika orang neuleuh bangunan pondok pesantren, dideuleuh ku urang sederhana amat, jore amat.